Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Nabi Muhammad Ciram Badan. Dia abdi bade nyaritakeun sasakala situ bagendit. Baheula geus ribuan tahun ka tukang aya hiji randa beunghar katelah nyi endit. Ieu teh sanyana mah manehna dangarana sejati mah nyi bagendit. Manehna teh kacida pisan kumeda geus taya nu bireuleuh deui kana kakumedanana. Salian ti pacakaranna mah tara aya nu larsuk ka imahna. Estuning lain babasan eta mah niruk nyorangan teh kajabat teu aya nu ngawawuhan. Nyi endit teh memang jalma nunggal pinang, geus teu kadang warga hirup teu estu nunggeulis. Hari beungharna teh mah tetela beuh kebonna beuh sawahna. Imahna ge panggedena bisa lembur eta mah. Turug-turug ngahaja mencilkeun maneh ngababakan di tengah pasawahan nu upluk. Maksudna teu aya lain ku bawaning embung campur jeung babaturan da sieun kasoro tea. Teu kitu mah atuh moal disebut endit. Kacaturkeun keur usum panen di ditu di dieu ceuyah anu dibaruat ka sawah nyi endit oge rea nu gacong. Ari sareng sedewuat jeung sanggeus parena dikaleuitkeun sakumaha tali paramti nyi endit nyieun sedekah ngondang lebe jeung sawatara tetangga. Polahna saniskara kusorangan, teu aya nu ngabantuan barang geus tarapti. Sakur nu bantuan ngakut tuluy barang geus tarapti. Saukur nu bantuan ngakut tuluy diondang ngariung tumpeng. Atuh nu ngariung teh nepi ka aya ratusna. Tapi sadia tumpengna teu sabaraha nepingan sakoteap geus beres bari tingkaretap keneh. Keur meujeuhna geulak kecakan solongkrong aya aki-aki bongkok nu nyamperkeun ku pribumi teu ditarik teu ditakon. Nyapok aki-aki waleh yen teu kawawa ku lapar sugan aya sih piwelas anu gantawang teh nyi endit beut nyarekan. Nyeklek-nyeklekeun pajarkeun teh taya kaera teu ngahutang gawe menta bagean. Tungtungna nepi ka nundung aki-aki di titah ningkah. Cindekna mah geus lain picaritaeun. Aki-aki endit bari jumari jegug bangun tenangan. Memeh endit manehna ngomong kieu, sagala ge boh ka nu hade boh ka nu goreng moal taya walesna. Ngomong kitu teh kasaksian ku sakur anu aya di dinya. Sareng cenah dalahar tuluy amit rek baralik kakara ge peuting ngaleos. Rugreg ngarandeg sabab aya nu ting gareot caah cenah. Henteu kanyahoan deui ti mana datangna cai. Ngan bae pakarangan nyi endit teh geus kakeueum atuh kacida ributna. Jalma-jalma geus teu inget ka diri batur, asal salamet dirina bae. Nyi endit ge nya kitu niat rek nyingkirkeun cai tapi barang kaluar ti imahna. Cai teh nepi ka lir ombak laut tigaruling kapal lebah nyi endit. Imahna terus kakeueum meh laput. Nyi endit angkleng-angklengan bari satungtung bias mah teu weleh-weleh sasambat minta tulung. Tapi henteu kungsi lila jep bae jempe. Sing horeng geus tikaralep imahna geus teu tembong. Sumawona sawahna nu aplak geus aya di dasar cai. Lembur sakuriling bungking geus salin rupa jadi situ anu nepi ka ayeuna disebut situ bagendit tea. Sakitu di abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.